Oh shit, I got a new challenge. Ay, mana 2000? Said, "Hey, Mac, Oh, aya. you rap 300 words in 1 minute?" And I was like, "I can rap 400." Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm Mas, mau tanya, kalau Jalan Siliwangi sebelah mana ya, Mas? Oh, Jalan Siliwangi ya? Ke sebelah sana, Mas. Maaf, Mas, nggak sengaja. Oh ya, Mas, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa. Bola apa yang mirip kucing? Bola emon. Aku tunggu ya jawabannya. Jantung berdebar-debar. Kalau dia mau jadi pacar aku akan ajak dia jalan-jalan ke luar negeri. Jadi gimana? Sukirman saya. Jangan buang di sini dong, Mas. Assalamualaikum, Mbak. Di mana bae maneh? Geus 2 poe teu balik, poho sakola, poho ngaji, poho ka imah, rek jadi naon maneh? Mulai isukan, ulah panggil aing di bapak. Assalamualaikum, coy. Goblok, irit sia ka ditu. Ah, pila. Pila. Ah, pila. Pila. Padahal bakal jam 11 geus tiris temen kieu euy. Ah, pila. Si waduk, si waduk deui si. Eta tukang pila nasi mah maksa bae. Nyoteng. Ah, pila. Ampun, tukang pila ding di BGA ya. Ekspektasi. Eh bro, bayar hutangnya tahun depan aja ya. Ah, slow aja. Realita. Eh bro, bayar hutangnya tahun depan aja ya. Apa? Lebaran haji nanti lu mau korbanin apaan? Korbankan dia untuk orang lain. Harusnya aku yang di sana. Besok lebaran haji mau ngambil daging kurban nggak? Yang boleh ngambil daging kurban itu cuman orang nggak punya. Gue juga gak punya. Gak punya apaan lu? Rumah gede, mobil punya, duit banyak, gak punya apaan lagi. Gak punya pacar. Akan ku akhiri semua ini. Ya, lama. Lahir di mana, Kang? Kuningan, Kang. Bagian mana? Semuanya lah, masa kepalanya doang. Halo? Sayang, maneh kunaon? Urang WA tar dibales. Urang nelpon teh diangkat. Mun aya masalah teh ngomong, ulah cicing bae. Emang salah urang naon? Maneh yang apa? Masalah maneh naon? Naon atuh? Salah sambung. Hah? Salah sambung? Oh, poho ieu mah tukang urut. Katanya lo putus sama cewek lo ya? Iya. Sumpah lo, udah sama gue aja. Nah, eta banget pes. Geuning bengap kitu. Digapok pamajikan aing, aduh. Udah nah. Eta pada nyelapkeun kembang dina cilina euy. Duh, pan eta teh adegan romantis. Emang nak kembang naon nu kumaneh selapkeun? Kembang api. Saya sudah 3 tahun jualan bakso tikus, tapi nggak jadi saya jual. Habisnya enak sih, jadi saya makan aja sendiri. Manusia itu diciptakan saling berpasang-pasangan. Kalau gak punya pasangan, berarti lo bukan manusia.